akinya aya kene sabelah deui aki teh tepat jam 11 bulan aki urang teh ngagerowan ka incu kapi adi mun urang mah nya sarua incu kan urang teh ngagerowan tah si aki teh ujang montong uli di buluan deuleut sia nah aki udah uli di buluan cek budak eta teh bari ngajerewet di luar sakedeung deui sia ge guru-guru sakola bakal baralik di sakola ngaliwatna ka dieu sia Ujang geura nyumput sia ka jero bisi piomongeun apan sia teh teu sakola deuleun libur cek si Aki tah nu kudu nyumput mah lain abdi Aki saha atuh sia nya Aki nu kudu nyumput nah aing mah jeung kudu nyumput apaan si laing nu sakolana ge ku babaturan Nabi disebutkeun kamana cenah si Ujang teu sakola itu cenah akina maot kamari cenah ulang deui abjada sia teh teu eling sia teh jadi si laing teh sakola teh bebeyana aing maot Cuman aku ngarep-ngarep sama aing banget. Akhirnya bari ini teh tuluy nyumput tukangan meja.